Kades Jati Ayah sumping nya kadarieu sadayana inohong ayah urang teh ngahaja di teh ngahibur leres eta katamah-tamah aya bintang tamu ayah bintang tamu cenakan anu tebirek deh bintang tamu wah eta sudah terkenal di dunia maupun di akhirat hirup kene naon hirup kene hirup kene sanepi geus eueuh mah kudu aya warisan beureun Mang Ohang cenah tuh diantos-antos keluarga di dieu geus kangen cenanya Mang Ohang saurang ngahibur di dieu ngagajrak di desa Jati di dieu sok Mang Ohang diaturanan nyiar bukan kakurangan jadi sabulan teh nyukupan tungtung nabuda gade bari jeung kade geus numpuk di pakade dos beak kade kena kabutuh dareuh listrik sekolah unggal bulan teboga layan umah bejaan butuh keperluan teu hararese cukup make KTP hutan datang makosi pak jan mayarna unggal poe butuh mah kumaha ke ngapain masuk dalam namanya hah malah mau hang damang hah damang cuk saha aing di mananya mau hang damang naonna dewek nanya Mang Ohang damang oh heeh teh naon damang coba kumaha kumaha uwing weh iraha curek gering hah iraha rek gering ye rumah sakit itu kosong nanyakeun dokter aya beja kamari mah cenah aya pasien rumah sakit jiwa anu kabur ngaranna teh Ohang wah bener tah kan alah hang euy mun teh sangka yeuh disangka naon bisa panggil deui oh ieu jeung reng-rengan ti dan urip dangiang kahuripan eta di Purwakarta Purwakarta saha dalangna dalangna teh Yudhistira Manunggal RH RH teh naon RH teh Rahmaning Hurip oh sukan teh ruksak hirupna Rahmaning Hurip eta halus ngaranna euy ieu tuh dalang lawas tilawas urang teh Ohang itu ieu dalangna teh geus kolotnya naon sekolah budak murah kene wah pake jeung wah bener pan kasep kene dalangna ge aja euy weh gila eta resep ieu na naonna ngawayangna tah naon diajar kene diajar kene diajar kene geus boga wayang sakieu lobana ngarendah ulah kitu Kang tapi bener euing mah resep ningali budak ngora nanti ngawayang resep ngawayang kana budaya ngarumat budaya ngarumat budayanya lamun lain kurang rek usaha deui lamun lain ayeuna rek iraha deui pan kitu hayu keula Kang kumaha akang diukeula sakedeuk cek diukeula
bisi teu apa bisi ieu mah nya nu dihareup teu apaleun bisi disangka bobohongan ieu teh non bisi kolot dalangna heeh tah dalang nangtung sakedeung kudu dalang mah kaset sia ini baci kaedanan bener ieu kita nangtung heeh cok cep nangtung sia teh aduh cep ulah hayang nerima duit wae siapa nerima duit munggah make mobil datang ka imah palurah di Suguhan pan aing mah digencet we na kotak sok nangtung sia teh nangtung bener teh aduh kalau itu berarti itu juk harewas aduh daikeun teh jadi minantu cenah wow hese no bener lain di mah bieu nangtung resepnya nya resep ngon da sabenerna mah kitu Sampurasun rampes ya beakeun heula tuh dagangan aya tukang dagang rek tukang dagang mana yo urang mana ya la ilaha illallah urang itu nanti urang ditu urang nu belah ditu aya urusan teh ditransfer siapa ayeuna naon tingali heula saha itu teh katingali kurang ge saha eta si eta teh saha Kot damang alhamdulillah Pak keur ngobrol jeung saha ieu we jeung makhluk gaib bangun gaib bari jeung aya soraan yuk saha teh saha sama neh teh aduh eta wani sakitu mah teh eta ning saha ieu bapana dalang hah bapak dalang saha coba oh iya Kot damang kot alhamdulillah aduh ya Allah segala duit sia Pak kalau duit mah tos tiasa kantun begerna tah minta izin sia aduh hayang dibubarkeun ku aing grup ngadalang menang jadi seniman alus ngan kalakuan seniman tong diturutan ku sia siap nah melongna ka kami pan kalakuan seniman mah bereungeut jeung kalakuan teh teu nyurup kumaha dieu we eta kunemal wae aing banget model kieu geura tingali nah ya meni rujad gitu hujannya siga zaman desa Jati baheula memeh kulurah ieu wow patuliksa sanes pejat eta teh kirang marenah Pak bejat kumaha ruksak pan beungeut teh beungeut teu pantes teu pantes napal bah mana teu pantes maneh payu nya heueuh ka beungeut model kieu kan dipapantes beungeut model kieu teh beungeut hese payu mulai anu daekeun nah ari beungeut model kieu kakarek pantes nah ari sia nah aku aing mah hiji pamajikan sia mah pan opat tuh geuning sugan teh moal ka dinya eta nyunatanana mun pan teu wangu eta beungeut teu nyurup jeung laku teh pan beungeut nu model kieu mah bageut nyahan ka pamajikan bener nyaah ka anak bener hirup ngarumasakeun maneh tah eta nah ari sia nah kunaon justru nu eta teh aya kategori eta teh hiji bageur bager matak aya oge nu hayangan bager tuh kieu sok oh jadi daekeun teh kulantaran ningali beungeut bager lain pamajikan sia mah pasti katipu palebah eta mah heueuh Daun da kumaha da tuna bener sih gana mah kata raripus kadi aduh naona ini pengkhianat orang Subang itu
Nah, pengkhianat orang Subang kumaha. Tah, Ini pengkhianat orang Subang tuh. Kau pacari, kau tikahi, kemudian kau tinggalkan. Wajah pengkhianat. Siapa orang Subang kawin baheula? Lain orang Subang weh. Tuh apaleun Pada. Urang anibung. Aing mah ngaku we lah da deukeut aing di dinya tah. Kadengeun paduli teuing. Lah. Geus kagok jadi bajingan aing ah. Kau bukan mengkhianati warga Subang, tapi kau juga mengkhianati warga Sukabumi. Eta kunyaho deh. Nah, kumaha sih? Hah? Nya deh. Nya. Ninggalkeun budak kasep di Sukabumi manak saha eta? Anak tetangga sih kana. Juga kau mengkhianati warga Cimahi. Heeh. Pas wae nya. Kau juga mengkhianati warga Kabupaten Bandung. Tapi hari ini kau relatif setia sama orang Majalengka. Apa yang menjadi penyebab? Hah? Mungkin aku sudah sadar. Sadar apa? Sadar. Udah ngolotan atuh. Mun ninggalkeun deui nu ieu mun Tah, ieu teh lemur teh diruatan, diruat jagatna. nya jaga. Diruat taneuhna, diruat caina, diruat anginna, diruat panan poena, geura jaga, geura riksa, boga sawah tong dijarwalan sanajan ngaruat unggal taun ai sawah jual terus mah beak ka batu nu diruat. tah eta Atuh nyaho emang urang ngaruat pabrik ke berenang. Dijual ka batur mari wo. Tong pabalatak bener dinu tempatna. Bener. Buanglah sampah pada tempatnya. Buanglah sampah pada tempatnya. Oh, berarti nu narima aing teh sampah. Bae lah. Gitu. Lamun diruat tah maneh kudu diruat. Diruat aku mana? Laku lampahna geura ruat. Nya. Geura eureunang tah panyakit bangor ka awewe teh. Bangor kitunya. Nya. Diruatnya. Kudu dileungitkeun. Geura ruat rumah tangga na meh runtut raut. Amin. Eureunnan hiji deui maneh. Naon? Anu mangpaurkeun teh hiji aing sia mah. Naon atuh? Sia mah sok ngawinin nini. alah nepi ka Cuk sae eta mah gosip apa hoax. Eta mah hoax. Hok kumaha. Bener, Siapa teu balik. Aing sanu ngomong. Panu model acara model kieu teh lain di dieu wae sia teh di Garut ke di Cibatu pernah. Heuh, pernah. Duruk-duruk teh ka hareup nini ka aing. Bari lompat. Kang Dedi leres rencangna cep ohang. Ade, sia disebut encep ku nini. Udah ngomong berenang ngorakeun. Sumuhun leres, aduh, pangdugikeun, nini kangen. Jangan kau hianati aku lagi, katanya yang ke-777 kalinya. Naon sih? Tapi Kang Adongeng sini teh di antara laki-laki yang aku kenal hanya ohang yang melekat di hati sampai hari ini. Cek sini ini, Aisyah ya urusan naon jeung sini ini pernah ngawin. Bisa anu ngomong sih. Da teu kahaja tam. Tapi ka sini teh Jadi teu kahaja. kuring teh percaya kan ke sini nih. Heeh. Nini saya teh bohong teh monya pernah kawin jeung si ohang, cirina aya hiji. Naon? Heeh, tingali huntuna. Coplok tilu nu luhur. Eta teh urut kawin jeung Nini. Sabab harita tapi kautah uger kawin jeung Nini teh dibawa ke rumah sakit. Gitu. Kumaha teh aing mah duh aing mah euy. Ulah di itu Karacunan si ohang teh peuting harita teh. ulah Ku susu Nini nu geus kadaluarsa. Tapi ka bakterina kanu huntu coplok. aduh aing mau caritakeun dah. Saya mimitina kumaha si Nini kuat dikawin sama. Teka. Teu ngari sia mah. Teu kahaja teh. Teu haja kumaha. Ya, Nini mah kuduna dikasihani, dirawat, dipangnyeunkeun imahna, ruti lahu.
dibagjakeun kahirupan anak kuduna ge ini melain ku sia dibagjakeun anak ku kades. Oh benar Lalaki nu jadi kades ku pamajikan anak pasti diizinan nyandung ai ka nini heeh merenya aing ge dititah nyandung ka nini mah kan aing embung. oh udah pasti Aing sih kumaha mimitina dongengna teh. jadi kieu pan tadi namanya acara bakti sosial seniman. Oh, seniman bakti sosial di Garut. Di Garut. Cibatu. Pangi jeung lurana. Lurana. Cenah Kang Ohang geus cenah ayeuna mah tong kagok. Cenah boga ieu cenah aya cenah nini anu ruti lahu. Imahna goreng. Dengdek. Nek grug. Heeh. Karunya. Bener. Apa itu datang, ayo datang teh datang diwawuhkeun nya uing. Jeung si Nini teh. Wawu amprok. Eta mah si lurahna teh cenah ieu Nini bade nu ngalareskeun cenah. Bade ngalareskeun naon ieu cenah bumi. Terus cenah si Nini kalau kang ngomong. Atuh cenah encep cenah ulah ngalereskeun bumi Nini wae atuh lereskeun cenah hate Nini aing geuh cenah hate maksudna kumaha ya teh lurah ya kumaha ya lah duka cecek urang teh lain duka bingung eta mah sigan ieu cenah atuh sakan tenan atuh Nini teh cenah ubaran atuh dah kahirupan Nini teh tumni miripu pisan cenah tuh hayang disarengan atuh manya yang kudu ngawin cinta cinta entaan ini kela cinta kaki tuh cinta ayo nama tunjukkan mah heula temongkeun heula cinta eta na imahna bawa ka imahna terus si lurah lurah cenah pas begitu itu cenah mana ka imah sini nih ari lurahna mah ka ini teh mana ka imah sini nih asup terus geus asup kumaha asup kali bener asup lah pas wing keur orang kali da leutik atuh leutik asup kieu ku sini nih teh kalaka dikunci imahna teh pantona dikuncikeun terus ai maneh kumaha geus imah dikunci ini naonan cenah bios atuh ayeuna we cenah ayeuna naon ngomekeun imah ngomean hate cok sini nih teh Nini heula cite keun wae da cenah tadi oge pan cenah sabenerna mah pan tadi teh cenah geus ijab kabul ieu cenah ijab kabul kumaha hari maneh tadi cek maneh teh apa rek bakti sosial sia teh menerkeun imah heueuh cek si Nini na teh agresif pisan agresif sabaraha puluh tahun teu jeung ngaranana teuing nya urang teh bingung manehna teh pokona mah geus lila we pokona mah dihitung itu pak maneh teh maka teh balik ke seri pakai monya ngawin ini pani dikunci ke jalan ka kolong atuh sia teh imah sini nih mah ka kolong kumaha pan eueuh eta teh lawanna teh kan eta hiji ka dapur sia teh eueuh dapuran leutik janela heeh sarua dipaku janela teh naik ka parai sia ditaekan mangarugluk atuh nyumput ka kolong sia teh kolong naon nanyang kolong imah wah tanya sia kumaha atuh geus Nini nyedakkeun kitu da bingung disedak-sedak kuing mah ge terus disedak cenah ayeuna we cenah ayeuna kitu terus bojong nolol yo naon si Nini ieu na tah naon pinareup naon pinareup teh urang ngarti urang dia mau mangartieun susu susu nu kitu-kitu kasaha wing susu saha Nini kemeren peot eta mencak cuy Nini ulah terus maneh kumaha ditangkis atuh sia teh siga nu diajar silat wae ayeuna Nini brek modar kumaha surungkeun komo eta kitu kana papan bertuk we sudukeun amun disudukeun komo leuwih parah suruduk wah komo eta mah hanya geus ku sia kumaha tuh teh bingung disadapkeun pisan terus cek teh Nini moal itu cuy teh terus bagi dokut moal terus Nini bagi dokut dia moal jadi siap kebalik
Eta geus mangi susu si Nini rasana kumaha? Teuing da kaburu pingsan wing na we. Lieur sia merenya. Liur. Kabayang aing mah. Oh. Oh susu kadaluarsa 2 poe geus bau komo geus 70 tahun. Oh, aing. Hah? Hari ini sorana kumaha? Tapi maneh teh cenah aya kenangan nu terindah cenah euy. Naon? Heh, aya cek si Nini teh. Maneh teh kitu-kitu oge satia sok rajeun nganter si Nini kiih. Atuh nya eta mah kitu weh. Udah tiap ieu ge tiap non. Kawin maneh geus sabaraha kali 4 kali. Pak. Kan rupa-rupa awewe maneh geus ngajar ka Parawan, ka Randa 2, Randa 4. Tuh. Nya kitu. Randa 5. Nini eta sorana lamun keur kariih kumaha? Oi, Parawan mah beda. Kumaha? Mun Parawan. Sok belah dieu mau takut ke Parawan. Oi Parawan mah. Kayak heula di laguan heula. Lagu naon mun Parawan? Oh Parawan mah lagu-lagu nu ayeuna. Oh, lagu naon? Laguna teh dangdut lah dangdut ayeuna we Oh, dangdut nu naon? Nu eta ning nu ti Ayu Tang Tang. Ayo ting ting. Ayo tang di mana sih? Ayu Ting Ting. Ah, laguna kumaha? Nanti kemana Oh. jadi harus kemana alamat palsu. Oh, alamat palsu. Kumaha sok Laguna heula sok karenge ke alamat palsu teh kumaha laguna? kemana ku harus mencari pakai penjiwaan ku harus mencari kemana yang kecinta adalah tiada datang ke rumah Ngeus eta banget mesti ngacangcut kitu maneh. aduh ya juga cangcut kabina-bina tuh Oh, atuh geura. Parawan. Parawan Kayak heula lagu heula. Sok kusinen. Oh. lagu eta sok babaung Dangdut. Babau. no teh ngomong Sok. Lagu naon cenah nu Kang? bieu Ayo tapi ting tong ting. nu halus Kemana, di mana, kemana? Ku harus mencari kemana? Kekasih tercinta tak tahu rimbanya, lama tak datang ke rumah. Oh, lain emang temok. Oh iya tah. Naon eta nu diporosotkeun naonna? Cangcet. Oh. Tunah heula atuh ceun cangcut teh. Nah. Aduh. Digantelkeun heula. Aduh eta naon diangkat? Hah? Anu diangkat naon? Make rok. Oh, di rok. Parawan ya ki. Nah, geringan sprit. Hah? Sprit. Parawan. Oh, Parawan mah sprit. Sprit. Oh. Tarik. Kocobok. Aduh, halus Parawan mah. Aduh. Gitu. Eta Parawan. Oh. Randa anak 2. Hah? Anak 2. Heeh. Wah, itu mah rada Sok, laguna naon Randa anak 2? anak 2 mah anu rada Tilil. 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 Nah. Tilil. Sok, kumaha. Lagu Tilil kumaha aing ngenekeun. Lilil dak cilentang acae asdah tegang kuring dudak pekang ngelapat
rusak dia. Naon eta? Panto rusak. Suara naon eta? Iya keran ieu Oh, mah. keran. Sugan teh kieu aing. Coca-Cola. Suara naon eta teh? Heuh, kieu. Ngan Coca-Cola. Panada ieu Coca-Cola. Rada kitu ieu. Coca-Cola. Da anakna geus 3 teh ya. Heeh. Aduh, ibu beli apa? Diperhatikan man. Ari mana tadi kan calana jero tadi porosotkeun. Nyata pohon. Wah, basuh moy. Wah, aing mah ampun. Basuh. Aing mah. Kita bakal pampers. Basuh sagala rupa ieu mah. Rana ieu. Rana iya. Rana anak opat. Ya, anak opat nomor 50-an lah. 50-an. Anak opat. Lagu naon? Lagu rada zaman dulu. Lagu naon tuh? Eta Panondari. Oh, Panondari, sok. Kumaha lagu nu Panondari teh sok? Iyo. Kumaha sih? Kita. Sok batu ya, Panondari. Banyak. Oh jadi kus nenek yuk banyak. Can 50 tahunan. 50 tahunan. 60. Oh kena puluhan. Can. Ada hiji deui ke nu nih. Ini banyak urut saha ieu urut nu tadi meureunna. Oh. Aisyah ningalian naon? Hah? Ningalian naon? Banjir tadi sama. Oh, urutnya. Mantai kudu bersih, urang Sunda mah bersih, kamar mandi teh kudu bersih. Urutnya seuh meureunnya. So. Eta merosot ke naon? Ah, Merosot ke naon? cangcut. Oh, cangcut. Jeung logor cangcut. Nya geus 60 atau biasa. Soek. Rumasa jeung soek. Suara naon eta teh? Hah? Suara naon? Sora ki. Sora ki teh siga nu itu nih karbos nih kan. Ngobros gitu. Nah, beruan gini kan? Ngajenkeun nu terakhir. Pabelit yang bosong. Teu poho kana cangcut mas ya mah. Bisi poho. Aya ini terakhir hiji deui nini umur 75. Waduh, aing. Anu diperkosa ku si Adi Garut teh. Da eta mah teu Laguna leuwih kolot deui. naonnya? Widuri. Bruri peso genep. Buah kawung sia teh. Buah kawung. Waduh, buah kawung. Oh. Sok, ada ulas ini. Buah kawung ada. Oh. Buah kanu lain. Buah kawung
naon sia? Pacilingan. Oh pacilingan. Oh pacilingan aja. Aduh ke Tangkalawi iya. Ditantang Kalawi. Kasawah. Aisyah naon kieu teh ka sawah? Nah kieu teh ka sawah nih. Kupanan. Kebayang atuh dah. Kasawah. Naon eta teh? Disangkana cacing ngono entok. Ngalodok. Alah, eueuh cai deh. Ah, ku samping lah. Hah, sia mah jorok. Kayak ini kok sakit. Mantu tinggal lihang maneh geus ngabagjakeun carita nini bisa ngabungahkeun sarerea ku seni mah jelema teh jadi kompak ku politik masuk paburanta. Eta Mantake pamingpin teh kudu berkesenian meh bisa ngahijikeun wargana. Amin. Heuh bener-bener. Eta tuh ayeuna dihijikeun wargana ku pamingpinna. Geus lah bising aya urusan-urusan nu can arang geus mah geraleahkeun mana sabab nyang karuk dinu jantung teh rugi kana diri mantak kapikiran. Bener. Oh, siga maneh we gitu sanajat beungeut rujat ge bungah we. Nya atuh da moal aya nu mikiran deui bati diri sorangan. Mun tun teu ditarimakeun ku diri sorangan. Oh, tarimakeun. Maneh mah sabab hirup teh tinu gorengna beungeut. Kolbah eta aing teu ngarti. Percaya. Heeh mah. Maneh mun beungeut kasep, mah payu. Mau payu. Nya moal tuh mau disebutkeun ohang moal meureun. Cep. Aduh. Oh. Cep Denny Mulyadi cenah. Oh, moal payu sia. Heeh nya moal. Paling nyalon lurah sia mah. Kan moal kapilih sia mah. Moal keluarga ge mung. Ngon dipilih ku sia. Milih sia naon celi lurah. Tah, ku beungeut model kieu teh mantake jelema teh kudu syukuran kana masing-masing kaayaan. Bener. Beungeut kieu syukuran. Syukuran. Payu. Nya. Opat deh. Eta deh. Bisi teh. Nah, kumaha tuh aing? Beungeut model kieu riweuh. Ah, Hiji ge seuseut. nya ulah. Keun palebah eta mah ieu bagianana. Oh ya ulah tuh karunya ye. Muke karunya teuing. Keun we wakilan kudu. Wah, itu ngaruat. Wah, ngaruat. Nya. Sok maneh nyarita. Ngawakilan pamingpin nu aya di dieu. Sok. Wakilan. Oh. Cek aing. Ya, pamingpin teh pan aya waktuna seuri, aya waktuna sedih, aya waktuna beungeut serius. Udah hese tuh beungeut geus kieu. Serius. Serius. Oh, siap. Paling itu. Aduh, gitu. Meni manis ya. Wah, dengekeun, ditingalikeun. Maneh mun beungeut serius huntu tong dideuleukeun. Sabab beungeut maneh serius begitu huntu katingali jelema leungit ka seriusanana. Huntu tong ditinggalikeun, tong diumar huntu teh. Siap. Sok. Serius banget sih mah, geus dibalemkeun ge anger wae. Kereng saeutik. Tah, halus tah. Nu kalem atuh. Para wargi sadayana dina wengi ieu urang sami-sami ngumpul ngariung bengkok ngaronyok. Gitu bongkok ngaronyok di salebeting alun-alun desa Jati. Para wargi Oh, halus tah.
Ade. Banget piluraheun ya. Ngembeak rana meureunana. Da pasti rek ngomong nama kadinya teteh ge nyaho. Siapa randa wae tukang sound system tuh hayang kan anjing. Tinggal deuleu delek. Oh nyata kitu lah. Ampun aing. Teh abi mah eta ieu saha ieu seserian wae. Mana? Eta tengah. Bulurah. Oh, bulurah. Ya Allah punten bulurah. Sugan teh aduh eta heuh. Sugan teh lain maneh. Oh eta. Henteu, cesana naon nu kikireunana? Palurah. Hah? Oh. Nah, atuh mah kajeng kudu menta ilmu nyanung kawing. Ulah. Eta Si bapakna tadi ngobrol. fungsi ngobrol jeung maneh nanyakeun ilmu nyanung. Kumaha carana nyanung akur? Kumaha dibere ilmuna? Ah, henteu. Ulah. Naon sababna ulah? Yeh, atuh kasaingan. Ulah, kajeng nanyakeun ka bajingan atuh. Oh, kok batuk gitu. Aduh ya Allah. Baru karena mau diobrokan. Ulah bising pipasean. Itu ada di harapan si ibu tadi kayak ngobrol. Ade ulah pipasean. Moal Kadang-kadang aya penyakit bangor mah sok heueuh. Hah? Aya penyakit bangor mah sok heueuh ieu dengekeun. Lalaki mah 89% teu satia ka pamajikanna. 89%. Teu satia. Ngan 1% nu satia ka pamajikanna teh. Bener. Kitu ge setruk. Sia ditinggalkeun. Ya Allah. Aduh aing. Aduh. Oh. Gagah. Para wargi sadayana. Alhamdulillah. Poe ieu aya nu batuk. Peuting sateureun poe. Peuting. Heeh. Peuting ieu urang pada kumpul di dieu. Waduh, naon. Pada kumpul di dieu. Naon? Kumpul. Oh, kumpul. Oh, saya mah inget ke sini ini. Moal ya. Pada kumpul ngariung di Patebatan di Desa Jati, Kecamatan Cipunagara. Dina raraga ngaruat jagat Desa Jati. Jagat teh naon? Jagat teh eta jagat teh. Jagat wayang. Nu ditincak urang teh jagat gitu. Tayo. Jagat kade gerajagaan ieu jagat eueuh gantina. Motor aya ruksakna, mobil aya ruksakna, imah aya rugrugna jagat mah sia teh moal. Bener. Namun jagat geus ruksak rek cicing di mana? Bener Gitu. iya. Tah kitu. Jadi urang poe ieu peuting ieu ngariung lain ukur lalajo wayang. Wah. Ai maksudna wong ieu teh lain ukur lalajo wayang ngariung teh naon deui maksud ngariung teh? Raka Prabu. Ngariung ieu teh urang lalajoanan diri urang sorangan. Geura lalajoanan diri urang sorangan. Sakseni. Daripada ngalajoanan diri batur bising teu kapanggih eta lalajoanana. Geura lalajoanan diri ti ayeuna. Tah eta. Geura lalajoanan diri maneh teh. Bener. Hanyut burut suku jebrag ai kalakuan teu robah lalajoanan eta teh. Sok lalajoanan aing. Aing kena burut bae dah aing mah. Danggeus entut tuh bari naoge. Kebayang nu burut. Ih aing Hang, penonton anu ningalikeun maneh wae tah. Naon? Make baju beureum. Jeboron Eta, nu mana? eta. Aduh ningalikeun maneh lebih perhatian. Oh nyamperan ka dieu kan. Neng ka dieu, neng geura ka dieu, neng. Neng, Nah, neng ka dieu. Ka dieu. Oh, teu naon. Ka dieu. Wah. Oh. Aduh.
Kayak heula cenah. Aduh. Oh, mana? Sok kade. Aduh, main kerowak wae maneh mah da. Kade. Aduh. Merhatikan yang mana itu tadi, Hang? Oh, aduh. Aduh. Iya, oh ayah ya. Oh iya ayah itu saya. Aduh. Iya teh. Sok cepengan nih. Dicek mikna teh. Cek. Cek. Karena tunuh heula. Tunuh. Oh. Sok serius. Cek gitu, cek. Cek gitu. Nges. Iya sok. Sok. Tos langsung. Tos tinggal cek. Cek. Ah iya. Yo, aya kana cek mah. Sakali deui. Cek. Sakali deui. Sok. Cek. Kala duh. Tenang. Tenang. Cek. Cek. Nah. Ohang goreng. Kunaon ya? Ohang goreng. Ohang goreng. Ah iya. Oh kita nyebut ohang goreng mau daek. Oh. Teh. Saha nami? Eta sok jawab. Kang ieu saha nami? Nyai. Hah? Nyai naon? Nyai naon? Ramawati. Oh, Ramawati. Geus gaduh salakincan. Cacan. Alah. Korban di wae ieu. Naon? Acan gaduh caroge. Acan. Daek di Canuk Ohang. Alim. Sadar baru ningali boga. Lalajo wayang ieu teh di nu raraga naon? Raja Wayang. Heeh, di nu raraga naon ieu teh? Hajat Bumi. Hajat Bumi. Hajat Bumi. Heeh. Saha cenah Lurah Jati teh? Palurah Ujang. Heeh. Ai lurah nu ayeuna saha? Bulurah. Heeh, Palurah Ujang nu ayeuna Bulurah. Heeh. Di mana bumina? Di Jakarta. Di mana? Di Kaler itu. Belah mana desa? Dekat desa. Deket desa. Deket desa. Kadieu jeung salah Rajo. Jeung saha? Jeung Maisur. Jeung mah Isur. Bang Isur. Kadu naon kadieuna? Lempang kadu motor. Lempang rame. Naon nu rame? Hajat. Hah? Wayang. Wayang. Aya lawak saha? Ohang. Nek teteh bisa jaipongan. Cobaan geura. Oh. Cobaan. Oh. Nahando. Ada sok cobaan. Aya katina. Nahang juang. Aya kamalan. Sok bae sok. Engan. Kahayang kasingin. Ayo. Ya. Lamping pasir. Ayo. Bilawang. Ayo. Harenda. Ayo. Jangkade gunung. Ka mana? Alam endah. Tambah endah nalir cinta murah. Iya. Siga namanya mah dangdut, Hang. Dangdut bisa dangdut. Masih Cobaan dangdut. rasa. Mana nyeri Ceurik sih, Hang. teuing. Ceurik, Hang. Beri hati Reka mana? entah benar ku disabaran. Aduh alayang tega teuing. Cik sore kurunyungna subuh najan tunduh muka ngentulah. Entah benar ku disabaran. Aduh alayang tega teh teuing. Nyeri moal benang di Ih, kalau duit kupang. mah tarik. Ajan tutukuran pae ge teu panasaran. Mengpeng orok keneh mengpeng urang can batihan. Pekera serahkeun taat dulu sakalian. Mana nyerinya Apalah. teuing. Lamun aya saweran nek diterima moal. Atos. Terima. Dangdutna arek moal. Moal. Ha,
duitna hayang ngigel nambung. Ngigel heula karek bere duit. Ayo coba hayang ngigel rek duit. Nah, sok. Ayo. Mobil butut Ayo. Allah saya manjang badilah sudut harita mobil butut sejarah ambang angge di kota ge geus dilarang hayang duitna unggul. Aya kene di Bulura duitna eta. Ya, ti Bulura. Heueuh rek naon atuh? Siga nama aya kapusing meureun ieu teh. Kunaon ece? Hayang boga salaki. Ulah kanu kieu boga salakina bajingan eta mah. Heeh, ari bapa ya keneh mak. naon Lan anu maot saha? Bapa nangis maot. Tuh di Bulurah tuh terima. Kan? Diterima moal duit. Arek. Ayeuna sabapoe jeung saha? cuma isur Maisur teh saha? Yes. Jeung emak maisur teh. Emak di imah jeung emak. Heeh, maisur ka sawah. ya itu Heuh lain maksudna teh. Ieu saha? Oh, ieu ibuna, ibu isur teh ya. Sanes. Oh ibuna. Ibuna. Maisur mai itu Itu nya sok. anu ka dia sareng. Mon. Ieu teh ramana tos da aya ngantunkeun. Ibu teh ayeuna lalagasan. Garude sugan teh rana kumaneh heugeun. Nya sok. Terus ayeuna damel naon? Di imah sekolah tapi ka mana baheula? Ento. Teu aya naos salakina. Oh teu aya bapakna. Ayeuna mah jeung emak. Jeung ibu, ibuna tos gaduh caroge deui. Sugan teh rana rek dikaohangkeun teh. Ulah ngamuk boa. Tuh teh Bulura nek mere cenah terima. Sok. Mere nama kaohang bikin ke dieu. Sok. Ayeuna mah nganggur ke jalan dia cepengan. Kadangan jeung di kota geus dilarang mobil maju ibu ya. mogok di jalan raya tentang embun Kadekna turun niuk cai di solokan mobil nanginum siga kebo di mandian gurat bumi ya joget. tempat jalan bisu Apaan deui hang? gurat bumi kapakaran nenen hati najan angkan sama harata najan benghar mual kabita amit jabang main moga terus muarek balik neui nyeri hati baheula kabayang bae kecap cintangan saukur panguruan kada aji sama manis kada asik bihari ayat paribasa nuhun Jodohon we. Nuhun ka Bulura. Alhamdulillah nuhun ka Alhamdulillah. Bulura, Bu. Kanggo naon eta teh artosna Neng? bawa jajan Loba teuing jajan naon eta loba kitu? jajan baso Baso. Baso sakituan atuh rek kumaha? Meuli baso sakieu geura hitung sabaraha itu baso teh?
meuli baso sok itu aya 500 eta teh meureun meuli baso mun baso 10.000 berarti 50 mangkokeun loba teuing nyeri beuteung meureun beraha 350 400 heeh oh 400 oh 40 mangkokeun ulah pake meuli baso atuh meuli nu sejen anu mah bisa anakan deui kira-kira meuli naon meuli cak-cak nah ini kieu nah ieu dalang nah ieu dalang ieu teh Sri Kandi turutan kayak ngomong kuring ya maneh Rahwana jeung Sinta Sinta Rahwana jeung Sri Kandi jadi teu nyambung aing heeh we adi eta nu naon apa milenial ya lalakon oh berarti itu Prabu Rahwana Kurmayunan Dewi Sinta ternyang saya di dieu di dieu yang saya oh geus menang 400 hese usah ngarambet jadi itu dihanap sate itu tuh itu jadi ya jadi ya oh ayo ka tukang sini ke buku lurah we oh tinggal ibu lurah kasalakina menisieun direbut batur dilenean terus so cakep ngangan nu bodas semi hideung kieu ya nah siapa ngaruksak apa turut teh hidung ge payu siapa sumangga ieu Prabu Rahwana Prabu Dasamuka anu kaleresan dina danget ieu Aisyah Dasamuka teh serius atuh Rahwana Aisyah Rahwana kicep juga cacingan aing Rahwana teh nah ari aing anger rek ieu ngalaman ngabodor hareupeun lurah aing mah jaba mayar siang hang ulah lagi si transfer ku aing teh heula duitna aing keur boga soalna duitna asik pan biasana sok dianyuk ku aing asik rek namahan mah geus gajihan oh siap asik aing bikin ka maneh sumangga ieu Prabu Dasamuka ari dasa hartina 10 ari muka hartina beungeut ieu ge ai Prabu Dasamuka teh nyaeta Prabu 10 beungeut kadang si ohang beungeut kasok kanini kadang sok kaparawan kadang sok karanda nu penting mah beungeut ohang ulah kalalaki deui sabab eta papalimpang jeung hukumna hirup ieu nigarila ya nurana amit paduli teuing da ieu sieun nu kitu dina waktu sarita ieu Prabu Dasamuka ningali eta aya suuk di keleran atuh suukna dipesek heula mung Dasamuka mah tagra gaduh kabiasaan ngadahar suuk dipesek biasana ge di dahar jeung cangkang barang red kapengker katingali aya bulurah nuju sareng palurah atuh harita Prabu Dasamuka teh emut 5 tahun ka tukang waktu sasarengan sareng palurah bangor ka urang Sukabumi sumangga ieu Prabu Dasamuka lumampa bade mai milari Dewi Sinta anu nuju nagog ngahuleng wae nah
Kumargi bingung gaduh artos 400.000 ti bulurah ramun naik dimelikeun baso loba teuing mangkokna. Mangga ieu Prabu Dasamuka nyerorot ka alun-alun jati ka dia macan ka dia gendring bendrung aladri. Dasamuka edan. Hah? Naon sih? Amang makan wae lah. Naon sih? Mane naik nyerorot di luhur itu panggung. Oh. Eta gening na ngareunuhan. Dasamuka naon sia teh geningna? Ngareunuhan. Oh. Ngareunaheun. Tapi Dasamuka teh ya alusna hang. Naonna? Dasamuka teh ya alusna. Alusna naon? Sanajan beungeutna loba cintana hiji buat cinta. Oh, bener. Satianya. Hai. Aisyah cintana sia ka saha aslina? Ah. Ka awewe. Sumangga ieu Prabu Dasamuka nyirorot ika kana wiyati ka alun-alun jati ka dieu bendrong ledi. Nuju ka kalayangan katingali di handap aya istri nuju Cirurut siga nama keur modal. Kabesekan Da kabayang meureun sok kabayang teh sageulis-geulisna ge keur kitu. Da geuleuh asa teh. Kalepasan meureun geuleuh we tuh da keur kitu mah boro-boro hayang. Mau waduhkeun wayang. Aing mah alus ta ucapan urang ceukna maneh sareuri. Nyaho Ya atuh keur peujeuh aing teh barang bere teu bisa ka tiap jelema daya keterbatasan kakawasaan atuh bisa ngabungahkeun atuh sabaraha nyusahkeun. Tah eta bener. Katingali rawan. Si halus mana bisa seurik urang hang urang kitu sadar ngomong kitu seurina lu. Ieu katingali Dewi Sinta. Lamunnya pejabatan naon ngomong modal. Arisia rek pejabat rek naon guys nyebut modal mah nya modal we atuh Arisia. Oh batur mana panon eta mah tak seuri teh. Patak ini seuri kan astagfirullahaladzim. Da moal nyangka bareun sok lelegegan urang dieu ge nurutan ti barang aya pabrik modal diganti BAB. Da salah. Hah? BAB buang air besar. Emang air modal lu dipicen cai? Lain. Waduh Datang ke dokter, Pak Dokter, iya abdi teu tiasa BAB cenah. Itu tiasa BAB, teu tiasa buang air besar atau justru lamun modal ku cai ngaranna teh murus. Nah, bener muncul. Teas, eta tidak bisa modal we. Ya, oh sarua. Pokoknya misalnya kanyut, kasar nyebut kanyut teh diganti ku padaringan kan teu bisa. Teu bisa. Kanyut mah nya kanyut we. Kanyut. Banger moal suk kanyut diganti ku naon kitu. Gantina hok jadi lemes dan teu anger karijut. Supaya jadi lemes kumaha kanyut? Ampelas. Pusing nya.
Kada ieu nya. Ayo urang meresepkan hirup teh. Jadi pindah cai, pindah tampiannya di dia ngomongna kieu. Nya. Lamun keur waktuna di DPR ngomong aing serius, galak aing mah. Nya, nya. Aing keur kieu seuri we. Jeung saha tadi teh? Dewi Sinta. Oh, Eta Dewi Sinta ketinggalin ujung ngaheuceun. Kumargi Dewi Sinta kamari barang tuangna kaleresan seueur teuing nuang daging kenging ngaruat. Atuh ohang ningali Dewi Sinta ngaheujeun. Dasa muka nyamperkeun ka Dewi Sinta nu nujuk ngaheujeun modal. Carita naon ieu? Sabarkeun Dewi Sintana. Tanya Dewi Sinta. Iya. Dewi Sinta. Jawab, Akang Rahwana. Rahwana. Aduh. Anjir bau waduk. Udah bohongan itu. Oh iya. Sok jawab. Goreng. Ayo. Sok jawab. Rahwana. Awas ngompos. Rahwana. Rahwana. Ari urusan waduk mah. Bau. Bau cenah. Iya. Dewi Sinta. Dewi Sinta nu geulis kawanti-wanti nu endah kapinapina naker naon anjeun siga nu ngalamun wae atuh Dewi Sinta. Samperkeun nangtung. Aduh. Akang Rahwana. Tau. Akang Rahwana. Rahwana. Kumaha kanyut buru teh geus cager. Rame nggak bodor ya? Aing balik menang tambahan beren. Naon neng? Sinta nguskeun bae kotor sarua urang nggak kotor. Sarua kotor. Mus menang 400.000 meuli sabun mandi 7 kintaleun. Kakang Rahwana. Sok. Oh. Kakang Rahwana. Kang Rahwana. Aduh. Aya naon rek ka dieu? Enak dekat dia. Nyeta Sinta. Aduh. Akang ka dieu teh geuningan. Anu diuk mah heula. Anu diuk mah dalang. Oh, salah. Kieu Sinta. Aduh. Kah kunaon akang bet ka dieu sabab kali Sinta keur ngalamun siga nu pinuku rasa kabingung Sinta. Bingung naon? Abdi mah teu bingung Akang. Bingung abdi mah da. Halus sih. Ngan abdi teh. Ngan abdi teh. Sok. Umur geus 33. Umur sabaraha umur? 28. 28. Sabaraha? 8. 28. Hayang boga salaki. Hah? Muak. Dalang ruksak skenario ya. Api-apina pane Dewi. Hayang boga salaki. Omong ke? Hah? Kali mah. Api-apina. Ieu mah dinu golek carita lain asli. Hayang boga salaki. Mung boga salaki. Lamun ka dieu salakina daek teu? Daek. Dia tahu
dia punya selera ternyata. Seleranya tinggi sekali. Mana ngamek ditolak ku Sinta. Sok embung kawin ka maneh Rahwana sok Mung kawin ka maneh Rahwana. embung kawin ka maneh Rahwana sok embung kawin ka maneh Rahwana Mung kawin ka maneh Rahwana. hayang kasaha Yang Pak Dedi. Hiang ayu anak aing anu bungsu maneh boga inung tere sakedeung deui. Lamun kitu mah aing ge satu. Ai kanu kieu mah dewek ge saduju we. Sungan teh. Siapa nita kaing nyandung siapa tenanaon memang kudu dicanung ohang ari pamimpin nyandung kanu harerang jarang kung barodas mah biasa eta mah kajurung ku hawa nafsuna Benar. ukurnya capkeun rasa anu guligah dinu awakna tapi pamimpin wakil rakyat nyandungna kudu kanu kieu yatim teu boga bapa indungna sagala teu aya kudu dicandung ku pamimpinna meh kapakean kaimahan dibere kahirupan anu mulia malah kemah diwajibkeun camat-camat lurah kudu nyandung 10 ewang kanu model kieu. Setuju. Tah ku kituna kaula ayeuna Rahwana keun bae Sinta mah embungeun ka maneh ku aing rek dibere mas kawin. Hitung mas kawina Cek urang hitung heula. Sina dihitung ku sorangan bisa mah. Itu cobaan. Coba sok hitung. Sok. Baturan. Aduh, saya mah geus ningali duit mah daek ngawin. 2 3 sok 3 deui ge deui 4 5 5 genep 8 lain salapan 1 10 11 12 13 14 7 15 genep pas jadi 2 juta tah. hiji 2 jadi 2 juta jeung nu tadi 400 pas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke. Ya cepengan bangenap Ya iya cepengan iya artosna mungkin manfaatkeun ya tong disiapkeun pakai meser baso mitoha ka dieu pada ka dieu keun bae mitoha pan ieu teh Pak Ibu kade cenah ka dieu oh mitoha mana mah karek sadar nya euy da sok kade tah Ibu ieu nek dititipkeun di mak sami-sami mudah-mudahan janten berkah bari dianggo naon artosna meser doma sanu nek ngangona
Oh di lapang tambahan deh. Tah, jadi sadayana 3 juta. Alhamdulillah. Nuhun punya. Alhamdulillah. Hang metoha hang salam. Aduh, mangga nyangakeun. Oh dibuna ka dieu. Iya, daek ngangondo mana daek? Daek. Alhamdulillah keprok. Nah, iya ngaruat teh. Jadi penting ieu teh geus ngaruat pan. Minimal aya hiji warga nu karuat. Karuat teh kajaga, kariksa, kapirosea. Mudah-mudahan we ulah ningali warugana bening keneh ieu sanajan ku batur diseungseurikeun ge boga duit meuli doma meureun nambahan bisa jadi ka budak ABG ayeuna mah isukan pake meuli HP pake meuli pulsa bener teu manta kening jalmi ulah sok ningali ku wujud lahirna da wujud batin mah Gusti nu langkung gaduh kamuliaanana. Mudah-mudahan doakeun ieu desa sing langkung nanjeur. Amin. Masyarakat siteng sing tentrem ayeub. Amin. Sareundeuk saigel sabobot sapihanean kacai jadi saleuwih ka darat jadi salogat pamingpinna masing adil ka masyarakatna. Hukumna makin masing nanjeur dinu kahirupanana. Mudah-mudahan suka bungah urang sadayana nyana kaberkahan. Minimal aya sakeluarga nu berkah dina wengi ieu. Ti sim kuring mamung sakitu wae asmana pribadi sim kuring pun Dedi Mulyadi direncangan ku rencang sim kuring Raden Arya Prabu Ohang Mulyadi Saputra. Mudah-mudahan wilujeng kasadayana cag. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampai